حي الهادي بأجمل ذكرى صلوا معنا. Saksi tina naon? Tina alusna luhungna tinggina syariat Islam nuti Allah, maka urang kudu jadi saksi. Kunaon? Tembongkeun minimal kedua bahasa. Ai bahasa sabaraha? Ai di Selajampe penggolan sabaraha? Dua. Kamana wae? Alhamdulillah. Ai di simpuri mah santai jo, pami di dieu lemes na kejo naon? Dia mah bubur. Lemesna sanes bahasa lemesna kasiku. Buktikeun ku anjeun Islam teh nuhung linuhung tinggi kunaon kedua bahasa. Coba ibarat pengkolan di Selajambe ka kanan jeung ka kiri. Kunaon bahasana? Kulisan jeung perbuatan. Makana punten dina leresan ieu dulursin kuring pakumu bener-bener geus mengikuti ajakan Allah sakumaha syahidah. Rek nembongkeun ka alusan ajaran Islam, anjeunna kerjasama sareng Badnas untuk menjadikan Selajambe menjadi kampung Jakarta. Jangankan di Kuningan, jangankan di provinsi, gak ada yang berani. Kita ini adalah tingkat nasional. Amin. Amin. Susah Pak. Makanya di Kuningan anu kecamatan itu kampung toleransi. Tugu Mulia, Cigugur, Ciniru yang ada nilai umatnya Kristen. Ayat di Ciberu muncul kamari. Eta mah kampung sakinah. Nungguina mah aki-aki di Palujah. Tapi yang ada di Kabupaten Kuningan bahkan se-Indonesia adalah kampung Jakat. Tapi bukan kampung Jakat, tapi di dalamnya adalah JIS, Jakat, Impak, dan Sholat. Jadi Pak Kubu teh rek nembongkeun yen Islam teh tinggi linuhung ku ajarana ge eta ku ayana gerakan sedekah. Cuman hapunten upamana dina labelna aya sedekah 1000 ya. Kedana sedekah subuh. Jadi mindsetna upamina sedekah 1000 mah kan sapoe seolah-olah diharuskeun 1000. Eta mah cetakan hati Badnas memang program nasionalna ayeuna teh gerakan 1000. Tapi urang mah ulah bahasana terpacu dengan sedekah 1000. Hiji kan. Anu kadua malihan anu kamari tos ngayakeun sosialisasi 4 dusun. Ternyata alhamdulillah dina cerdas cermat tentang fikih zakat itu nilainya di atas 50, paling tinggi sedikit itu 65. Subhanallah, mereka sudah tahu ibu-ibu majelis lalim tentang bagaimana wajib dan sunnah dari zakat, infak dan sedekah. Bapak, Ibu hadirin yang dihormati Allah, punten upami urang hoyong rezeki sing kuring pernah sancan jadi PNS adug-adugan Pak. Seorang laki-laki itu bahasa yang terindah ingin punya istri cantik memikat, kendaraan sedan mengkilap, tanah berlipat, rumah bertingkat. Itu memang cita-cita. Sampai adug-adugan ka Cilacap aya hiji kiai anu ngadeheusna jam 12 malam.
Jadi urang didinya direskeun lamun rek ngadeus hoyong naon disebutkeun. Jam 12 malam karek digarugahkeun sampai subuh itu kita punya wudu. Tanya saurang-urang, hayang naon, hayang naon, hayang naon. Ya simkuring hayang harta. Ternyata Pak Bundan, saya dikasih semacam bedug kecil. Terus didinya nate di lowongan percis kira-kira masuk kencleng uang. Bawa ke imam. Semakin Anda bersedekah, maka kencleng bakal masuk. Berapa lipatannya? Bisa 7, bisa 100, bisa 35 layak tas. Dibantu ke bumi. Saya memberikan sedekah ke anak yatim, ke tetangga setiap malam Jumat, ngadakan sholawatan istighfar, kita keluarkan sedekah. Dan ternyata ketika kita butuh dibuka antina kayu 3 bedung teh di tengah kosong, itu baru berapa bulan ada uang 11 juta. Tapi ketika saat itu kenapa saya wasilahna minta ke kiai? Ternyata orang yang setelah sholat subuh berjamaah, bahkan sholat sunnah subuh aja, itu tamlagi mina dunya wal akhirah. Orang yang sholat sunnah subuh saja pahalanya seperti besarnya antara langit dan bumi. Bahkan para ulama mengatakan bahwa lamun naosna ayat kahiji alam nas ram. Ayat rokat kaduana alam ta. Saya belajar lagi ke kiai, ternyata sholat subuh berjamaah itu wahwa min dimatilah dina kitab Subul Salam syarahna dari Bulughul Maram. Orang yang telah sholat subuh berjamaah itu ditanggung ku Allah, biyaumika di poe etana ditanggung ku Allah. Apakah itu imannya, apakah itu nikmatnya, Islamnya, rezekinya, segala bentuk kehidupan. Orang yang sholat berjamaah subuh ditanggung sama Allah Subhanallah. Bahkan kata Rasul di dalam hadis qudsinya, irka arba'arkatin, sholat 2 atau 4, Allah akan memberikan rezeki kecukupan ya. Makanya jam sebuka kumpul madu ka upami di sela jambe teu meunang salat tos teu meunang sare tos subuh aya larangan di dieu. Subhanallah. Kita ditanya. Ternyata Pak, saya dari Cilacap kemana dan sebagainya, itu ada menemukan hadis qudsi. Lamun urang hayang rezeki ibarat punya rekening. Lamun rekening rek diisi kudu aya naonna. Ayo. Urang rek nyandak artos dina rekening atawa nyimpen dina rekening minimal aya naon? Aya saldo. Kamari aya jalma kutawaringin abdi teu dibere nyangka artos sajuta. 2 minggu kemudian eta jalmi dongkap deui ka kantor sampah. Pak, saya ngambil uang lagi 1 juta. Bisa kena teh. Ditaroskeun ari bapak nyimpen sabaraha 2 juta. Berarti 2 minggu diambil 1 juta jadi 2. Pas anu rek katilu mingguna, saya mau ngambil uang Pak. Oh silahkan. Pas apaan? Kunaon ya ATM teu luar duit 1 juta. Bapak nyimpenna sabaraha? 2 juta. Bapak tos nyanak sabaraha? 2 juta. Nya hoyongna sabaraha? Sabutuhna
gitu nih anteng. Ternyata dalam hadis kursi, kalau Anda ingin rezekinya mapan terus dalam hidup, harus ada saldo. Saldonya apa? Itulah yang namanya sedekah. Semakin kita banyak sedekah, Allah akan memberikan rezeki kepada kita. Kadang-kala kita tidak dimengerti. Erek di mana rezeki ngalir lamun teu urang beres sedekah punten. Zakat itu adalah kewajiban kita memberikan harta, tapi sifatnya wajib. Sedangkan sedekah adalah sifatnya sunnah. Makanya kalau zakat mah khud min amwalihim, ambil kue pejet lamun aya jalma beunghar teu zakat paksa. Makanya ada undang-undang tentang pelonggaran zakat nomor 23 tahun 2011, perubahan dari undang-undang zakat nomor 38 tahun 99. Makanya kenapa Pak Kuwu ini mengumpulkan sedekah kerjasama dengan Badnas, sebab mengumpulkan uang dana dari masyarakat tanpa sepengetahuan Badnas itu namanya adalah pungutan liar. Makanya hapunten di undang-undang zakat itu pasal 5 ayat 1 mengatakan apabila di antara pengurus UPG, pengelola keuangan bertindak mengambil uang umat, maka itu didenda 5 miliar. Menang lagi kamari 10 juta sepian ya Allah, menang dipakai terbener bayaran 5 miliar atau kurungan penjara 1,5 tahun. Itulah kerjasamanya. Makanya para sepuh hadirin rahimakumullah, itu tugas yang pertama kita syahidan. Anu kedua wa mubasyiron, mereka bergembira. Da lain cenah teu aya anggaran di desa, cuman infak dan sodako ini adalah pengelolaan uang yang bebas penggunanya. Beda dengan zakat. Zakat mah kepada 8 asa. Makanya punten Pak, lamun Bapak hoyong terang, masjid paling ramai itu di Jogja, komplek pasar. Jamaahnya sampai ribuan. Sebab namun DKM mengumumkan saha sholat berjamaah disediakan kopi dan rokok. Kira-kira di Selanjutnya bisa tuh. Lamun aya kopi, ente aya rokok, orang enak, orang enak. Memang subhanallah macam-macam. Abdi dulu di DMI Kabupaten Kuningan pernah itu masjid, makanya aja punten selajang PT maksudnya masjid kecamatan, masjid desa perlu. Desa. Bingung tiba lagi. Sebab sebetulnya ini ibu kota. Ini adalah masjid kecamatan. Ngan lamun dijumlahkan masjid desa hiji. Makanya yang ada masjid kecamatan hanya 2 kecamatan, Keramat Mulia dan Mandiraca. Kalau Keramat Mulia aya Maendal Wakaf Gening, sebelum Kurucuk sebelah kiri itu masjid kecamatan. Makanya itu sebenarnya ngaranna teh masjid besar kalau kecamatan. Masjid besar mulun. Kalau masjid desa namanya masjid jami. Kalau kabupaten masjid agung. Kalau masjid provinsi namanya masjid raya. Gitu. Kalau umpamanya pusat masjidnya ibu kota. Ketika permasalahannya muncul wa mubasyiro wa nadiro, maka Pak Kuwu mengumumkan saha jalma anu membutuhkan pertolongan, aya ambulan, aya transport, aya kemungkinan
kemungkinan sopirna paling tidak orang yang benar tidak mampu bisa dibantu melalui gerakan soda. Jadi inti nama di antara basyirot upamina ningali tina sedekah mah subhanallah. Jadi tidak ada hamba yang maha dahsyat selain Allah, di bawah Allah. Di hadis qudsi kilawaqala ceritakan ketika Allah menciptakan bumi bergetar. Ketika Allah menciptakan bumi kemudian menciptakan langit bergetar. Bahkan sampai ketika menciptakan api pun bergetar, air bergetar. Kemudian angin juga bergetar. Sampai gini mengatakan, ya Rabb, adakah yang lebih maha dahsyat makhluk dari Engkau yang ciptakan ini? Ada. Siapa? Adalah orang yang bersedekah dengan tangan kanannya sementara tangan kirinya tidak tahu. Artinya harus ikhlas. Punten, upami dina ibadah mah ikhlas, ari dina salat mah khusyuk. Makanya ya alhamdulillah ar-rajab syahrullah wa sya'ban syahruli wa ramadan syahrul ummati. Ini bulan Allah karena ada Isra Mi'raj. Sebentar lagi kita akan Sa'ban. Sa'ban itu bulannya Kanjeng Nabi karena nanti di pertengahan bulan seluruh amal anak Adam itu diangkat ke Lauhil Mahfuz. Namanya nisfu Sa'ban. Dan sebentar lagi kita mengadakan Ramadan. Nah, para sepuh sadayana, zakat ini, sholat ini adalah khusyuk. Sedangkan seluruh amal adalah harus ikhlas. Ari ikhlas naon? Tulus. Nu penting alus hatena, alus bibirna jeung pagaweanana eta ikhlas. Lamun urang ngaluarkeun artos 1000 geus sabulan, uing geus sabulan sapoe 1000. Jadi enak teh menang 30.000. Eta teh kenging di wawan-wawan. Benten sareng salat. Ari salat mah khusyuk. Ari khusyuk naon? Ayo, ari khusyuk naon? Khusyuk. Fokus. Ari khusyuk mah sama hayang kehampangan. Lamun kaya hayang kehampangan teu kedah diheujeun-heujeun. Minum bae kaseur kayak kaham. Kumaha lamun salat hayang khusyuk? Sok aya di mami. Sukuna dijejerkeun ka dieu. Allahu Akbar. Aya nu ketika takbir usolli. Allah. Sabarang kali terjadi. Aya anu ketika Al-Fatihahna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hayang khusyuk. Saur Kanjeng Nabi, innama taqabbalu sholati liman tawaddo'a. Ari salat nu ditarima manu khusyuk nu tawadu. Terang tawadu. Ibu-ibu mah terang, bapak-bapakna tara mawa duit. Tawadu. Jadi khusyuk teh tawadu teh handap asor. Ai handap asor teh hartosna nyaeta sopan santun. Aya akhlakan dina salat. Makanya aku terus lakunya ya Allah bisa. Atau tengah game kan? Bentar nih soal ini. Jadi eta namina khusyuk. Khusyuk mah adalah sopan makanya orang sholat abdi rek naros. Sholat orang teh naha meningu ditarima tak meningu jadi. Terima. Urang sok sholat, ke sholat loba di paledog geuning ka urang. Sebab naon teu khusyuk. Urang sok sholat, nu jadi tak meningu ditarima. Terima. Meningu tarima tak meningu jadi.
Bingung. Ya ilmu mantek. Betul. Ibu piwara masak ku bapak. Nyangu, ngangen, ngagoreng lauk. Nepi ka asapna disodorkeun dina meja makan. Jadi teu sanguna. Jadi sayurna jadi teu. Lauk asinna jadi teu. Tapi ibu nyarios ka salaki, euy. Dahar teu buat lobok usia. Ayo na rumah keramet jika induk menang poe dina kenteng. Bari jeung make pakaian, make susu bae dan susu naon teh. Ku tanggung baheula geus 7 mulut. Ari nongeng. Kira-kira ditarima moal hari kitu. Jadi teu. Ditarima teu. Nah, urang salat ge kitu mudah-mudahan urang salat anu ditarik. Loba salat anu jadi tapi can tambu anu ditarima insya salat anu sebab naon loba nu salat tapi teu salat dina hadis Kanjeng Nabi. Saya di zaman al-mati sallu la yusallu. Loba mungkin di akhir zaman orang jika salat tapi teu salat. Para sepuh sadayana saya anu disampaikan tapi berhubung waktos termasuk punten masalah hajinya. Masalah haji aya kenaikan sampai sakitu eta mah nembe diajengkeun. Nembe diajengkeun 69 juta. Berarti lamun tos aya 25 nambian sabaraha? 4 kamari 38 maksana kieu. Dana haji itu melebihi dana negara. Berapa ratus triliun yang dikelola oleh BPKH Badan Pengelola Keuangan. Tapi sesuai dengan perkembangan zaman global sekarang, segala naik, ayo di Arab diturunkan. Mah eta biaya Armunas, Arafah, Muzdalifah. Nah, itu biayana. Maka lamun ayeuna 25 kana genep salapan henteu disubsidina dicanak sadaya, maka nu sejen nu angkatan tahun berikut-berikutna moal kabagian dana manfaat. Tapi punten lah aing teu jadilah rek daftar haji. Ulah sieun. Sebab nanti perkembangan terus ada dana dari manfaat. Bahkan punten numpang cepet naik bunga haji berangkat mah adalah usia yang lansia. Umpamana bapak daftar usia 80, 3 tahun kemudian itu bisa diajukan termasuk lansia. Bahkan yang lansia bisa mengambil pendampingnya. Gitu. Itu lansia. Kumaha cenah lamun lansia cenah upamina tiba-tiba gaduh nyawa atanapi maut. Di aturan 2020 jamaah haji yang meninggal itu bisa limpah porsi. Kasaha ka pamajikan. Lamun pamajikan atos kasaha ka indung bapak. Mun ka indung bapak kasaha ka adik. Teu ka adik kasaha ka anak. Jadi otomatis bisa limpah porsi. Nah, haji gaduh panyawa aya titik 9 panyawa termasuk ke bisa limpah porsi. Hayang kate hayang beureum hayang numpang heula sing kuring geus sampai hayang beureum lamun aya itu di tukang kurang ngawenan heula. Wallahul muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyul